Dongeng Tukang Batu. Mang Kusna pakasabanana ngala batu ka walungan. Batu nu galede dipekprekan jadi laleutik. Eta batu nu geus dipekprekan teh tuluy digundukeun di sisi walungan. Dina hiji poe waktu keur mekprekan batu, Mang Kusna ngalamun. Manehna ngalamun mikiran nasibna. Ti baheula nepi ka kiwari angger weh nasibna ngan semet jadi tukang batu. Manehna ngalamun hayang jadi raja. Ceuk dina pikirna, jadi raja mah ngareunah. Ka mamana teu weleh diabring-abring ku putri nu gareulis. Dikawal ku para punggawa nu garagah. Hayang nanaon kari nyarita pasti laksana. Hayang teuing jadi raja. Ceuk Mang Kusna. Keur jongjon ngalamun, torojol aya widadari geulis nyamperkeun. Pok manehna nanya, "Tukang batu, saha ngaran anjeun teh?" Mang Kusna kacida kagetna. Bari rampang reumpeung, Pok ngajawab. Kusna, Nden. Disidik-sidik teh bet jiga aya nu dipikiran. Kunaon? Widadari nanya deui. Numawi, Nden. Mang teh hayang jadi raja. Upami jadi raja, nasib teh moal kieu wae panginten. Sakahoyong Mang bakal katedunan. Moal ripuh jiga ayeuna. Tembal Mang Kusna. Oh, kitu. Ka dieu atuh. Sirahna anjeun deketkeun ka kuring. Ceuk widadari. Mang Kusna nyamperkeun. Bari sirahna diasongkeun ka hareupeun widadari. Bari kunyam-kunyem, widadari niupan sirah Mang Kusna. Geus kitu Pok nyarita. Sok teruskeun mekprekan batu. Lamun anjeun hayang naon wae, kari nyebut ting, pasti bakal tinekanan. Ari cengkat eta widadari teh geus teu katempo deui ku Mang Kusna. Ngaleungit. Isukna sakumaha biasana Mang Kusna mekprekan deui batu di walungan. Ras inget kana omongan widadari tea. Ceuk gerentes hatena hayang teuing jadi raja. Geus kitu Pok nyarita. Ting. Dadak sakala Mang Kusna jadi raja. Cicing di karaton nu kacida alusna. Di gigireunana geus aya putri gareulis nu ngaping. Ka mamana teu weleh aya nu ngawal. Estuning hirupna jadi sagala nyampak. Teu aya hiji kahayang oge nu teu kacumponan. Dina hiji waktu, raja mariksa kasaban wewengkon nu jadi kakawasaanana. Hayang ningali kaayaan rayatna. Di jalan karasa aya angin ngahiliwir matak seger kana awak. Raja ngalamun. Lamun kuring jadi angin, jigana bakal ngareunah. Bisa nyegerkeun awak batur, bisa tutulung ka batur nu keur kapanasan. Ah, hayang teuing kuring jadi angin. Ting. Raja robah jadi angin. Nya we angin teh bisa mere hawa nu seger. Nu keur hareudang ge ngadak-ngadak jadi seger deui. Malah nu keur ngapungkeun langlayangan ge barungaheun. Sabab langlayanganna babari ngajaul. Ret angin ningali ka belah wetan. Aya gunung ngajegir. Ceuk angin. Itu gunung matak endah nu ningali. Kainna pepek, wangunna alus pisan. Hayang teuing kuring jadi gunung. Ting. Jleg angin teh jadi gunung. Gunung luak lieuk ka ditu ka dieu ningali kaayaan sabudeureunana. Gunung ngadenge sora nu matak genah siga ngalagu. Eta sora teh matak ningtrimkeun hate saban jalma. Sing horeng eta teh sora nu keur mekprekan batu. Pokna. Hayang teuing kuring jadi tukang batu. Bisa mere katingtriman ka nu lian. Bisa ngahasilkeun sora nu endah keur balarea. Ting. Gunung ujug-ujug robah jadi tukang batu. Eta tukang batu ku urang dinya dingaranan Mang Kusna. Hatur nuhun kanu parantos ngadangukeun. Mugia dongeng Sunda anu nembe diaoskeun tiasa nambihan hasanah kadongengan urang balarea. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.